Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Tapi Jabrahdon Rajab di bulan Rawah bari nyambut kapala linter. Jadi naon cenah Bu? Jabrahdon. Jadi berkat natilu ya tiludus. Komplit ya ke gembol. Apapun namanya, mau Rajaban, mau Jabrahdon, yang jelas hikmahnya kita bisa bersilaturahmi, yang jelas hikmahnya kita bisa bertolak ilmu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan segala macam pengorbanan para panitia, harta, tenaga, pikiran dijadikan tabungan-tabungan amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi para kaula muda, para bikers, alhamdulillah anu bieu ngajemput pakai motor, diseseren mobil batu, seak lamun teu dibantuan ku bikers mah tenjam sabaran nepi ka dieu. Taeta dianggo ibadah memperlancar supaya perjalanan ceramah simkuring teu kaganggu. Mudah-mudahan ieu nu ngajemput tadi sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke di dia sedulur-dulur urang nu TLSM, mudah-mudahan ya sing diberkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana. Alhamdulillah berkat pelajaran-pelajaran ti guru-guru urang sadayana, sedikit banyaknya kita mampu melaksanakan ibadah. Karena dengan tolak ilmu yang tidak ada batasnya cuma mati saja, kita terus bisa melangkahkan kaki kita ke majelis-majelis ta'lim. Termasuk pada saat ini niat kita tolak ilmu, niat kita silaturahmi, sepulangnya dari sini kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dan kita doakan para ulama, para kiai, guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Salarasa ibu punten ya teh simkuring katunuhan kene ya teh. Wengi tadi simkuring di daerah Taman Sari, Ciapus, Calobak, daerah Kampung Calobak, Taman Sari. Jadi wengi simkuring nginep di Ampera, di Pila Ampera. Keresan dia berangkatnya di Kampung Petir Ampera, lewat Caringin ka dia. Margina wengi ayeuna di daerah Gang Kosasi, wengi ayeuna Cikaret, Ciapus, Gang Kosasi, Hawal, Pangeran Jonet pamit lepat. Masih kene keturunan di Pangeran Diponegoro, Pangeran Jonet, Pangeran Diponegoro. Dan wengi ayeuna teh di Kesultanan Jogja ge pada Sararumping. Kaleresan simkuring kabagian jadwal katilu terakhir ceramahna. Jadi kuring ek balik dewe ka Ampera Kapila, badai molor dewe gitu. Nya dendam atuh simkuring. Da deukeut ieu jadi. Ngahaja pami jalur Bogor sok tilu dinten, alhamdulillah. Makana pun bojo mah tos ngamaklum ditinggal-tinggalkeun ku simkuring dan geus percayaeun. Asep mubarok mah ka mana-mana geus setia. Sok sanajan loba kabejakeun mu balik nyararandung simkuring mah teu ngaruh. Bener ibu teu ngaruh. Moal ge simkuring moal bebeja. Oh, jadi kalau
pasang ini ngomong geus kapalang ah. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi asal luhur teuing di dieu we. Bahagia jadi umat Nabi eta daripada kapoe mending ka dieu ieu kosong geraknya ka dieu. Yang nya dirinya mah kapoe panas di dia mah ieu. Coba ngahaja jadi ajakan ku aing ka dieu. Karunya aing nempon ini kapoe kitu. Kok mungkin mamingkin panas ece? So kurang kumaha aing setiana coba eta. Keun bae hargaya dibegaan geus. Panginten kedahna ieu ngageser ka dieu kitu supados lain tak tadi atuh. Oh karunya kan karak datang. Bisi eraeun ka dieu nah urang nu jiuk ngeser. Sok kira hayo karunya eta meni heser tembusan esot atuh nangtung we nangtung ngeserna. Astagfirullahaladzim. Karunya itu terus geser neng kapal itu salit bagian so kapal tuh masih kene kosong sok nu nyanak murang kali mah karunya kapanasan ka dieu ce atukeun bae lah sok ka dieu tos kene batur geus usad isen bujur segala rupa. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi. Subhanallah. Ibu bapak sadayana urang teh umat Islam punten urang teh umat Islam umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sanes. Mana asep buktina yen urang umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lainnya. Sejarah membuktikan dulu ketika Mesir dipimpin oleh salah seorang gubernur bernama Al-Hadawi Abbas. Saacana Bu? Aku pingkeun mantap kayaknya. Ama aya bawaeun balik. Resiko ajeng ibu-ibu mah kudu jelas gitu kan. Sabab biasanya pengajian ibu-ibu semangatna mah semangat. Eueuh kacapek ibu-ibu mah dibandingkeun jeung bapak-bapak mah. Cicing sia rumasa lalaki. Tak kuring di Karawang lamun ngayakeun pengajian tara lomba gondang bapak-bapak tara olo undangan. Nu disebarkeun 500 nu datang 5an bari aki-aki kabeh. Nopat nunutan hiji batu. Untuk nama kiai mematahan karpet. Sebal ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan. Ibu-ibu mah nu disebarkeun 5 undangan kali 5 majelis nu datang 500. Hebatna ibu-ibu kan olok kejo. Cicing sarwana. Matak nyuguhan ibu-ibu mah ih resep tareh ditarimana teh. Nyaho tinggal kardus we. Pararinah eusina teh nu kana tas, nu kana kutang lo banget. Teu naon barokah bawaeun balik. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Bapak-bapak mah awet ti parolototan heuh kieu ngadaraguan meleng. Sawareh we meleng leungit teh dina piring kamarana. Asup ka jero kopea sok geura riksakeun. Bu emang dunia geus dibikeun ka ibu-ibu sih. Da Indonesia ge lain nu bapak-bapak nu ibu-ibu, buktuna disebut Ibu Pertiwi. Lain Bapak Pertiwi ieu. Jakarta nu awewe deui make ibu kota, lain bapak kota. Laras teh maka aya hari ibu. Ya eueuh hari bapak mah. Laras teh ih hebat ibu-ibu, dina awake be aku ibu. Lalaki mah teu kabagian indung suku, tuh indung lain bapak suku. Laras teh bitis ibi lain mangtis. Bujur ibu leres teh nya mata emak biwir ibi buuk ibu ceuli ece awewe kabeh nepi ka kadaharan saep ku ibu-ibu buras bugis bakso mbak awewe nah berarti sanes maso bakso bak tagor bakmi mie ayam umi itu nya cilok inci awewe na
Oh lalaki aya pak aya tong sieun papais aya tuh bapak aya tah lalaki kabagian teu beakeun teuing nah itu jadi ngalawak atuh aing teh akan bae depan dengan dibayar cicing tong gandeng bu da ieu mah syiar namina syiar teh kan vitamin mun dina obatna sabab dinu kieu mah nu tara ngaji ge aya nongol cuan dibere bunga mah mulai resep ih ngeunah ngaji teh isukan marek ngaji deui amin itu udah beda kiceupna nu tara ngaji oh biasa seuri biasa ya ulah molotot ulah jamedun ulah kaciri ku batur aya jamedun itu ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil 3 tokoh agama hiji pastor Yahudi kedua pastor Nasrani katilu ulama eta ulama langsung dipimpin ku salah seorang ulama terkenal namina Al-Imam Muhammad Abduh saja nabu Imam Muhammad Abduh eta ulama besar. Begitu sampai ke istana gubernur cek gubernur Mesir kia cek Hadawi Abbas ngahaja kaula ngondang ke Araranjeun 3 tokoh agama kaula rek menta pendapat ti Araranjeun kira-kirana saha nu pantes asup ka surga ya pertanyaan siga heureuy tapi jawabannya jero berat saha nu pantes asup ka surga coba pastor Yahudi anjeun ti payun komentar eta si pastor Yahudi nolak cek pastor Yahudi maaf gubernur ke kaula mah pandeuri bae belakangan lah tah pastor Nasrani heula atuh imam eta Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil deui ka pastor Kristen eta Nasrani coba atuh pastor Nasrani anjeun ti payun komentar karena pastor Yahudi nolak engke cenah belakangan anjeun pastor Nasrani sami pastor Nasrani ogen nolak cek pastor Nasrani ke kaula terakhir tah pemimpin Islam Muhammad Abduh heula akhirna Imam Muhammad Abduh nu dipanggil cek gubernur Mesir ya Imam Muhammad Abduh anjeun siap komentar ti payun dijawab ku Imam Muhammad Abduh siap siapa takut maju Imam Muhammad Abduh kita suka bahasa punana gitu bu pak keur alit keneh rada cadel mau naik di jewer teh kukuring diancam awas jangan bandel apa atut nyebata apa atut siapa takut cenah gitu apa atut inget teh kana bahasa budak eta apa atut bari seuri teh atuh kuring rek ngamek kitu jadi bahkan kuring mun balik di mana-mana teh ayahku yang bawa adus ngomong nanti sok itu budak ke ayah pulang bawa kardus ke berkat di panitia biasa gitu kuring mah biasa nah ini dia oh ayah nuhun ya nuhun tak kedah saling emotan sok si eri hilap ya ibu serius kuring pernah kejadian trauma nepi ka ayeuna bener wih ngaos teh nyanak berkat lengoh ai datang teh ka bumi pun bojo ngambek bener jamadun ulinnya ulin geuning ngelengoh ceramah geuning teh mah berkat panitiana pohoeun coba keur mah kuring capek datang ka imah pasea mantak ti harita jadi peringatan ti harita daripada kuring balik ceramah lengoh capek pasnya jeung pamajikan di imah mending ribut jeung panitia demi kardus bohong ngaji bohong tuh aya tuh panitia bohong ngaji tong dianggap peureuy oh serius berarti nya oh nya geus sakitu eta cek Imam Muhammad Abduh cek gubernur Mesir Hadawi Abbas siap anjeun komentar Imam Muhammad Abduh dijawab ku Imam Muhammad Abduh siap maju Imam Muhammad Abduh hei gubernur naon masalahna tadi cek gubernur Mesir kieu masalahna
menurut pendapat anjen kira-kira saha nu pantes asup ka surga? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh tegas, penuh keberanian, tanpa ada keraguan lagi. Kata Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka pasti kami umat Islam semuanya ikut masuk surga. Dikaget pastor Yahudi. Pastor Yahudi kaget. Kata pastor Yahudi, enak-enakan aja Yahudi yang dimasukin ke surga, Islam mau ikut surga, masuk ke surga. Kata pastor Yahudi, hai Imam Muhammad Abduh, apa alasannya? Kalau Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga. Nah, seceramah di TK ente itu. Kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga, apa alasannya Imam Muhammad Abduh? Dijawab oleh Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka Islam semuanya ngikut masuk surga. Alasannya, sebab kami umat Islam iman, yakin, percaya kepada Nabi Musa dan risalahnya. Maka pastor Yahudi kan tidak bisa menghujah lagi, karena yang diagung-agungkan Yahudi kan Moses. Moses itu bahasa kitanya Musa. Sampai-sampai Baitul Muqaddas diakui terus oleh Yahudi bahwa Baitul Muqaddas adalah tanah sucinya Yahudi, kata mereka. Karena dulu ketika Moses dikejar-kejar Raja Ramses, terang Raja Ramses ibu, Adina Kejo Rames. Oh, Fir'aun ya pokoknya. Waktu Nabi Musa diudang-udang ku Fir'aun rek dibunuh, Nabi Musa ke pojok ke Lautan Merah, lari ke depan Lautan Merah membentang luas, balik ke belakang Fir'aun sudah dekat mau membunuh. Bingung Nabi Musa mau menyelamatkan diri, bagaimana caranya? Cari jembatan, nggak ada jembatannya di Baitul apa di Merah. Mau bikin dulu jembatan, pugu jelas hari tacanain dagang semen. Akhirnya Nabi Musa minta tolongna ke Allah, ya Allah ya Rabb, selamatkan aku dari kejaran Fir'aun. Maka Allah nyuruh kepada Nabi Musa untuk memukulkan tongkatnya di Lautan Merah. Inilah salah satu mukjizat Nabi Musa, dipukul Lautan Merah dengan tongkatnya Nabi Musa, lalu belah Lautan Merah. Nabi Musa mampu menyeberangi Lautan Merah tanpa jembatan dan menyelamatkan dirinya di satu kota kecil yang bernama Baitul Muqaddas. Makanya sampai sekarang Yahudi Israel nyerobot terus Palestina, sebab dianggapnya Palestina, Yerusalem, Baitul Muqaddas adalah tanah suci Yahudi. Sampai detik ini anak-anak kita orang Islam di sana akan dibantai terus ku Yahudi Israel. Mungkin ke seratusan juta nu dibantai tiba heula ku Israel Yahudi. Ieu licikna Amerika anu baroga HAM di ditu, anu nyarieun HAM di PBB. Giliran tentara Palestina ngelemparin granat satu ke Israel, yang mati Israel 2, jadi masalah di Amerika. Itu pelanggaran cek HAM PBB. Tapi nepi ka ayeuna Israel ngabantaian umat Islam di Palestina, mana nu ngomong di Amerika? Teu aya nu ngomong ta PBB. Bener tuh? Bener tuh? Kalicik. Giliran Islam dibantaian maku Israel, Amerika cicing. Dan memang darurung jeung reregan eta. Amerika jeung Israel teh darurung jeung reregan, nu burung jeung ledan. Dibantaian bae umat Islam. Mata kurang doakeun umat Islam Gaza Palestina diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan kemenangan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Yahudi teu bisa ngahujah. Begitu dijelaskan ke Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkan ke surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman percaya ka Nabi Musa jeung risalahna. Kedua, cek Imam Muhammad Abduh, lamun ayeuna Nasrani diasupkan ke surga, maka pasti kami umat Islam milu asup ke surga. Kaget ieu pastor Nasrani.
Naon alasanana Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Nasrani diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, cinta, percaya ka Nabi Isa jeung risalahna. Maka pastor Nasrani gitu bisa ngahujah digitukeun. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, tapi hampura cek Imam Muhammad Abduh, lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Molotot eta dua pastor. Bener-bener licik ya Muhammad Abduh. Giliran urang nu asup manehna milu, tapi giliran manehna nu asup urang teu dibawa ieu. Cek dua pastor, naon alasanana Muhammad Abduh? Ulah licik euy. Dijawab ku Muhammad Abduh, lamun Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Sabab Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ai Nabi Musa sama Nabi Isa geus jadi kewajiban umat Islam, nabi dan rasul yang wajib diketahui leres. Tapi Nabi Muhammad teu dipercaya ke orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan yang rekayasa nepi ka ayeuna ngahina terus ka Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan cara-cara modern kan orang-orang Yahudi nyieun gambar karikatur, bikin gambar cemen, nyieun gambar kartun Nabi Muhammad di Perancis. Tapi kan diberi hadiah ke orang Amerika nu nyarieun gambar kartun Nabi Muhammad. Kan tujuanana rek ngalecehkeun ka Rasulullah, rek ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, rek ngagejretkeun nama baik Rasulullah. Maaf moal berhasil. Yahudi Nasrani satekah pola hayang ngancurkeun kamuliaan Rasulullah, moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga kamuliaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah langsung. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba ahul amjada saunalis tarokus falam yusibhum min adamiu abihi. Sakit tuge ayaan ibu-ibu mah, bapak-bapak mah nyekek deh. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga ngaraksa Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi nu ngajaga kemuliaan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad nyata Allah langsung. Satekah pola Yahudi hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah, moal berhasil sabab Allah nu ngajagaana. Alhamdulillah. Bu makana nu diinget-inget ku urang teh jalmi pilihan jalmi paling istimewa. Sok sanajan Nabi alim diistimewa ku urang, tetap urang mengakui sadar bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling istimewa. Salilah umatna harirup kene di alam dunia pasti ngaran anjeuna pada nyebut-nyebut, bener tuh. Ka urang macan tangtu. Leres henteu. Eueun bauheun bahkan. Tapi Rasulullah di seluruh pelosok dunia jelema nu iman pasti nyebut-nyebut anjeunana. Leres teu? Atau asep buktikeun mana cenah kaistimewaan Kangjeng Nabi, kesempurnaan Kangjeng Nabi. Yo, urang sambil mengenali deui supaya tambah kuat cinta urang ka Nabi. Ulah kabawa ku sakaba-kaba ayeuna teh loba iman Islam anu gararoya teu kaop aya nu ngaku nabi anyar milu percaya teu kaopan teu kaop aya nu anyar milu kan nu anyar. Oh jelema ayeuna teuing kabawa sakaba-kaba teu istiqomah teu kaop nempo awewe anyar lalaki mah kitu cicing lalaki. Iman mah kudu dijaga, awas. Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir, teu aya deui nabi sabada Nabi Muhammad, titik, harga mati, tidak ada tawar menawar. Ulah ka babawa di Bogor heboh panen ngaku nabi baheula teh nya musadek menang wahyu ti malaikat Jibril di Bogor cenah teu eling malaikat Jibril nyasar ka Bogor
Suka Cikampek sakedeung atuh. Da kuring sering ka Bogor can pernah menang Wahyu. Mun tales menang. Tak teh dia menang ting henteu. Heuh cicing da ge Bogor kan. Aya we nu milu percaya, cirina imana bobrok ta jelema make percaya aya deui nabi. Puguh Mirja mah Gulam Ahmad nu ti India teh ya. Kemarenan akina si Syahruk. Percaya ka dinya. Ketna naonan ya Allah iman gara roncang kitu. Sakieu teh masih kena aya peringatan-peringatan. Muludang jeung rajaban tetep masih kena loba dulur urang nu goncang akidahna. Komo upami tos teu aya peringatan. Hancur rarasaan ningali syariatna. Leres teh. Untung masih aya peringat. Untung masih kena aya peringat. Mantak penting peringatan teh itu mending ngajeblak gitu peringatan. Udah lain sakada ditulis ieu teh kudu dibaca karunya panitia teh sataun nyieun ieu teh. Upama kayak penampakan tuh digigir pemburu hantu. Itu atuh nengan foto teh tong kitu. Siga balik musir jin aing. Bodasan saeutik atuh. Lageunuk teuing. Geus sakitu-kituna beureunan aing mah ayana. Kumaha penek, pesek, beuneup, puas. Tapi syukuran alhamdulillah. Meskipun pendek. Ingat kaidah orang Arab. Kata orang Arab al-qasir nisful fitnah. Jadi kuto lain kuta, fitnah. Al-qasir nisful fitnah. Jelema pendek biasana cerdas. Rek cerdas kumaha jelema pendek mah otak kana hate teh deukeut paling sajengkal teh. Cerdas. Tapi aya deui kaidah at-tawil nisful jamil. Nu jangkung biasana kasep gitu. Nu jangkung makas, nu pendek macar. Jadi nu cerdas masuk pendek. Nu pendek masuk. Nya di mana-mana mah nu cerdas mah. Pendek. Jeung nu paranek masuk cerdas. Ibu terang Abu Nawas. Sejarah Abu Nawas terkenal kamana-mana eta Abu Nawas leres teh eta teh ulama Abu Nawas teh tapi jalmina pendek alit. Abu Nawas cerdas teleh hujah we Abu Nawas itu pernah pan di Baghdad Abu Nawas gegerewekan ke masyarakat Baghdad. Hei orang Baghdad ulah coba-coba narima semah di luar Baghdad anu asup ka Baghdad jelemana leuwih pendek tibatan kaula. Itu masyarakat Baghdad demo ka imahna Abu Nawas. Nah naonan eta nyeun aturan Abu Nawas? Ulah narima semah leuwih pendek ti anjeun. Naon maksudna eta? Dijawab ku Abu Nawas, kuring pendek cerdas. Komo aya nu leuwih pendek tibatan kuring. Berarti leuwih cerdas eta. Sieun ka saingan. Sieun ka elekeun. Abu Nawas mandak nu pendek mah cerdas. Nu cerdas mah halus tah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pan aya peringatan teu nya aya. Apa itu peringatan? Kan peringatan teh gaduh makna tilu. Hiji tina peringatan teh aya nu diinget-ing. Nu kadua tina peringatan teh aya nu diingetan. Nu katilu tina peringatan teh aya nu boga inget. Eta makna peringatan. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Tentang Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah make kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyandak hikmah tina perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Naon hikmah nasib semakin bertambah kekuatan kualitas iman orang jeung cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab lamun timbul kekuatan hebat cinta orang ka Nabi, maka insyaallah apa yang dicontohkan oleh orang yang kita cintai, apa yang diperbuat oleh orang yang kita cintai, kita pun ingin melakukannya. Naon nu geus disunnahkeun ku Rasul, urang hayang nurutan. Naon nu geus dipidamel ku Rasul, urang hayang nurutan. Biasana ku cinta mah sok kitu, leres teu? Budak ngepen ka si boy, nepi ka hayang miara foto si boy. Ngepen ka anak jalanan, meuni di teangan fotona meuli eta budak tempelkeun di kamarna.
budak ngepen kasleng nepi ka nururutan eta barudak nyarieun anting di dieu si kakak mah seleng cieun tina emas barudak di dieu mah tina ram kawat nyamuk ya gini ku ngepen aku cinta na model gitu atuh cinta ka nabi ge kitu naon nu tos dilakukeun ku nabi tentang akhlak mulia kangjeng nabi urang turutan ku urang jang praktekeun dina kahirupan urang sadidinten insya tina peringatan aya deui tina peringatan teh hartina aya nu diingetan tadi aya nu diinget-inget nyata kangjeng nabi nu kadua aya nu diingetan saha nu diingetan urang nu hadir. Nah urang asep make kudu diingetan sabab urang baru masa sok jadi jelema pohoan leres deh tahun kamari aya rajaban di lemur urang aya ibu hadir kiai ngabahas naon udah poho geus satahun mantak tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari pohoan tereh pala linterna nu katilu tina makna peringatan aya anu boga ingetan saha nu boga ingetan para panitia nu ngayakeun ieu peringatan tandana para panitia masih kene baroga ingetan inget karena jasa-jasa perjuangan kangjeng Nabi Muhammad syariatna upami daya perjuangan keras Nabi Muhammad Islam moal nyampe ka lemur urang leres teu urang jadi wauh ka Allah, urang apal salat, urang apal kumaha wudu, kumaha ruku, kumaha sujud, urang apal halal jeung haram, sabab eta ajaran Allah diperjuangkeun supaya nyampe ka lemur urang hasil jerih payah perjuangan keras Nabi Muhammad. Berarti urang nyaho Islam teh ku sabab aya jasana Kangjeng atuh sing pinter nyieun jasa ka batur, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Terus kalau ada kata bijak sebaik-baiknya orang adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain sing pintar nyieun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur taya teh sing jadi jasa urang ngariungna urang di dieu yauma idzin tuhadditsu akhbaroha sing jadi saksi di poe kiamah laporan ya amal soleh urang silaturahmi, tolab ilmu, pengorbanan para panitia, hartana, tanagana, pikiranana, jang ngagungkeun Kangjeng Nabi sing jadi jasa urang sampereun di payunan Allah ditukerkeun sareng karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yuk urang ingat-ingat Kangjeng Nabi bahwa Nabi teh geuning jalmi anu paling sempur. Mana asep tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammad SAW? Yang pertama tanda kesempurnaan Nabi Muhammad SAW, namanya selalu disebut-sebut setiap saat. Bu daya deui naomi makhluk Allah paling sempurna anu paling disebut-sebut sering disebut-sebut ku jalma nu arariman setiap saat adalah nama manusia pilihan Allah Nabi Muhammad. Ku salat we 5 waktu lah leres deh memeh salat sok aya naon dina adzan dicacanak ngaran Nabi tuh coba hayo ku 5 waktu salat geus disebut-sebut ngaran Kangjeng Nabi leres dalamun adzan teu mamawa ngaran Kangjeng Nabi moal jadi eta adzan teu sah sakumaha enakna suara qiraat muadzinna enakeun Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah didudut eta nu adan tarik pundukna ka tukang stop ku DKM didudut nage dan wadan teh RT bosak itu gedaekeun adan dudut RT ka tukang ceuk RT aya naon Kiai main dudut wae maaf teh pasportna kurang pengen diklik di enter teu bijil dina layar komputer pasportna kurang iya maksudna ente syahadat wungkul ka Allah tapi teh syahadat ka Kangjeng Nabi langsung hayya 'alas shalah wae. Oh, emang tuh dibaca gitu tadi? Nah, kena virus ya.
Dia kudu diinstal ulang ya, nggak bahaya ke dia. Ulang teh, ulangi. Paspor nasi bener. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paspornya pas. Begitu klik di enter, bijil na layar komputer, connect langsung. Selamat datang, Anda berhasil. Paspornya pas. Coba lamun teu dicacanak jenengan Kangjeng Nabi, maka eta adan teu jadi. Anggeus adan mah geus menan Asep beres, moal nyebut-nyebut di ngaran Kangjeng Nabi, masih iraha komat. Leres teu? Dicacanak komat oge. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Leres teu? Asep geus komat nak geus meureunnan moal nyebut-nyebut deui ngaran Kangjeng Nabi, masih iraha salat. Leres? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna. Asyhadu an la ilaha illallah wa salat dengan anak ngaran Kangjeng Nabi terjadi ta salatna. Asep geus beres salat mah geus meureunnan moal nyebut-nyebut deui Nabi, masih iraha ngadua. Imam nu sok miluan wiridan mah pasti apal. Beres wiridan imam ngadua Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafiina karimina wa maulana. Tutup doa wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Asep geus beres ngadua mah geus meureunnan masih keneh iraha imam nangtung ngasongkeun leungeun ka jamaah memeh bubar ti masjid sallallahu kosok dan utara berjamaah mapan luas tergaul setan harus. Ya Allah ya Rabbana. Asep geus bubar salat na geus nan moal nyebut-nyebut di ngaran Kangjeng Nabi, masih ustad kara kaluar ti mushola sabelah sukuna ceu omah lumpat ka mushola nyusul. Ustad wayana ka imah eceu heula, aya naon? Incu lahir sedengkeun meuni eueuh lalaki di imah teh negara rawe kunaon kitu heuh pangadanankeun incu hayang boga budak teh anu soleh. Atuh ustad hulang aing penting ngimpi naon balik sholat menang proyek ya. Lumayan ada oge tah. Ustad langsung ka imah ceu omah mana ceu tah orokna pangku diadanan di komatan ngadanan orok Kangjeng Nabi dicacanak teh ajak ceu omah teh ustad nuhun doakeun nya ieu incu ece sing soleh insyaallah ece kuring can balik rek balik ka imah nya nuhun atuh ustad ieu mah ala kadada jang rokokan naonan ece teh lain tadi. Da ustad ge jelema emang robot. Bari dideut-deut lain tadi. Balik kantor ti imah ceu omah Mang Ohim datang usul cek Mang Ohim ustad kuring teh ka imah ustad cek ustad can balik di masjid disusul ka masjid cek jamaah di masjid ka imah ceu omah geus naon ustad kitu incuna lahir eueuh nu ngadanan Mang Ohim ek naon diriweuh neangan kuring budak rek disunatan maksudna heuh bengkongna mah geus aya di imah ngan eueuh nu mingpin marhabana eueuh nu mingpin sholawat hayang berkah budak rek disunatan pan baheula mah kitu geuning disunatan teh nya isuk-isuk jam 6 pareupeun imah make bengkong dah can aya dokter sunat baheula mah bengkong baheula mah nya budak ngajebeng meh ngarongkong geuning kuring mah sok ingat baheula ka bengkong bener dah jangan baheula di lemur kuring bengkong pikun bengkongna geus kolot ya Allah salah nyunatan salah ngodok nu dikodok teh nu ngalahun bapakna nya budak nu disunatan make samping bapakna make samping
Ka bengkong salah ngodok gue bawa teh hari ustad mah nu ngariung heuh semangat ka bengkong mulai sok salawat ya nabi salam buak bapana nu gogoakan hari ustad mah nu mimpin marhaba husnudon we alus sangka tandanya ka anak nu disunatan bapana nu gogoakan ngan mungkin lila teu ngarti getih geus ucrat acret ayo budak nu disunatan teu ngerenyed acan malah bapana nu ngalahun mungkin jejeritan kanyahwana mah geus beresan paneuk tekanana ragrag mending geblung ya tamit orai kobra kapeuncit uyuhan teu macok bengkong we teuing macem-macem baheula mah bengkong tah nyunatan budak maca sholawat nami kangjeng nabi disebut-sebut leres terojol nu ngawinkeun ngaran nabi dibawa make istighfar make syahadat heula bener nepi ka maot-maot ngaran nabi mah dibawa eta mayit diadanan di komatan leres inilah manusia paling karena namanya selalu disebut-sebut setiap saat sawaktu lohor bae Allahu akbar di dieu kadang-kadang beda jeung dulu lemur batur di urang geus 5 menit adan di ditu karak adan beda desa geus aya perbedaan terus berkesinambungan sakitu teh beda desa can beda kecamatan can beda kabupaten can beda provinsi perbedaan waktu berarti adan teu eureun-eureun selama eta adan dibaca dikumandangkeun nami kangjeng nabi disebut-sebut makanya tong aneh lamun nyebutkeun kieu bahwa Nabi Muhammad namanya selalu disebut-sebut setiap saat selama 24 jam. Asep wayah kieu mah eueun nu ngaran nyebut-nyebut ngaran ku adan di urang can aya adan lohor bawa di batur mah geus aya waktuna adan lohor ayeuna leres teh di urang tengah peuting jam 12 eueuh nu adan geus anu adan tengah peuting di urang teh aya waktu salat adan nu fardu leres teh tapi tinggali di negara batur mungkin di urang tengah peuting jam 12 di batur mah karak isya karak maghrib karak lohor makanya 24 jam dunia ini dikelilingi dengan suara adzan dan di dalam adzan ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya istimewa na Rasulullah sallallahu mana deui Asep kesempurnaan Kangjeng Nabi cirina nu kadua kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammadun basyarun wa laysakan basyari bal huwa yaqutatun wa nasukan ajari Nabi Muhammad manusia tapi luar biasa ibarat batu permata urang mah batu bata Nabi mah permata urang mah batu beda wow kualitas naga beda ya tapi kan manusia juga Nabi Muhammad betul bukan jin bukan malaikat manusia tapi kualitas yang berbeda kualitas pekerjaannya, amalannya beda. Tapi kan Nabi Muhammad juga tidur, kita tidur, iya, tapi kualitas tidurnya yang berbeda. Kalau Rasulullah tidur, mata merem, hati melek, socap perem, hatena tetap zikir ke Allah. Kurang gitu tuh. Boro-boro keur perem, keur molotot ieu bata eling. Aya aturan kita jong suku karena batu, kalau makan karena batu, goblok ya batu. Coba lamun batu bisa ngomong, menan ngalawan, si anu goblok. Aing keur cicing main tajong wae. Coba ayo emutan leres teh urang mah keur molotot ieu bata eling ti tajong teh lain innalillahi lain astagfirullah lain belagung keur molotot komo keur per jadi Rasul mah kalau tidur mata merem ati melek socap peureum hatena zikir ai urang tidur mata merem bujur melek urang mah nu eling teh bujur mungkin penting mungkin macam-macam nada dering teh nu pret nu beng nu brok ya, tergantung menu sebelum tidur kalau nggak belek-belek wae aya tidur jauh kualitas beda leres teh atau Asep urang ibarat batu bata teh aya hargaan bangunan mewah
harga sampai miliaran, ratusan juta, miliaran, moal nangtung eta bangunan mewah, lamun teu didukung ku salah satu bahan bangunan nu disebut batu. Hiji batu batana ribuan dihijikeun ditata rapi menjadi bangunan mewah berharga mahal. Leres. Urang hayang gaduh harga di hadapan Allah, syaratna kudu daek dihijikeun. Kudu daek berjamaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Hasil rajaban. Bapak pemuda yang boga harga di hadapan Allah, ingat cek si Asep Mubarak urang mah ibarat batu bata. Hiji eueuh hargaan, lamun hayang boga harga kudu daek ngahiji. Ayeuna geus adzan asar, wah berangkat ke masjid dah, berjamaah. Balik berjamaah, insyaallah Bapak pemuda menjadi manusia yang berharga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin ti heula ilit henteu. Amin amin. Odeng adan teh mulur bae. Ka mana eta amin? Berangkat amalna heula. Geus diamalkeun. Amin. Menjadi manusia yang berharga. Ibu hayang gaduh harga di hadapan Allah. Hayang teu? Ibu ge kedah kersa dihijikeun. Di mana? Di majelis. Sakaya pangaosan ibu-ibu di dieu. Tiap dinten naon? Jam sabaraha? Sore. Tiap hari tuh mata kuring mah teu ragu ka ibu-ibu mah beuka capek. Moal poe pangaji teh. Isuk aya pengajian, aya hadir mah nama. Beurang pengajian bijil deui aya. Penting pengajian aya deui ibu-ibu mah. Tapi aneh, balik ngaji sok tara hasil. Naon eta panyakitna? Sabab di pangajianna lain poho, di pangajianna sok masing-masing jeung ustad. Ustad mah ustad ceramah lu di juru mah we ngagosip bener ka teu cek. Heuh nyai mah teu cepat hati. Tapi ka hati ku akal, salakina teh teu usaha tapi kabeli motor anyar duit. Aneh-aneh jelema ayeuna di ka pangajian dibabawe teh ngagosip. Batu nu meuli motor manehna nu ngebul. Asa teu nyambung. Batu nu meuli termos manehna nu ngagolak. Amit-amit. Kudu nama cai nu ngagolak. Aya nu kitu di dieu. Kok aya ibu-ibu nu kitu di dieu? Wah, suudon bapak-bapak sia. Teu aya bunya. Tuh teu aya apa teh nu ngaku. Ka pengajian ngagosip dibawa. Kadang-kadang balik di pengajian rajinna mah rajin, datang ka imah kasalakeleun setor ilmu lain. Setor bungkusan tah bayareun tah. Rajaban aing seragam. Kana mun teu kabayar moal ngaji deui eureun. Masalah kena nganggur. Sugan teh setor ilmu, setor hutang. Masya Allah. Bo. Nabi Muhammad teh jalmi paling sempurna. Bagaikan intan permata yakut mutiara. Urang mah ibarat batu bat. Tapi sok sanajan kitu urang ge boga harga syarat kudu daek di hiji. Gerewek ustad gegerewekan kiai ngagoak mangga diantos ayeuna pangaosan ibu-ibu nema aya tiluan di majelis biaci biaca sareng biaco mangga diantos cetati cetuti cetati diantos ceun cen ceon mangga diantos cenenung ceneneng cenening mangga diantos atuh ngabring aca-aci aco tati tuti teti uun enon nunung neneng nining berangkat ka majelis taklim menang ilmu ti kiai didoakeun ku kiai ti majelis aca-aci aco tati tuti teti nunung neneng nining menjadi manusia-manusia yang berharga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tak mun anu nyamper teh kudu semangat hasil rajaban. Ece hayu ngaos. Ibu-ibu ayeuna rutinan nyai geus tatadi siap ece mah. Bismillah berangkat. Cakep. Ya mun nyamper aya 20 urang nu disamper teh bijil-bijil. Ece hayu ngaos cadu aing mah ngaji-ngaji di kadinya. Salila ustad eta keneh nu ngajarna. Ece teh kunaon sentimen. Tiap ngaji nyindiran ece wae. Anu eureun ngaji gara-gara kasindir. Kelakuanana aya nu kitu. Aya. Ya kumplit di dieu mah aya wae. Kiai mah gegerewekan bari nungguan jamaah dararatang pupujian dibaca. Ibu-ibu perhatian. Poe ieu pangajian
pek gera-gera datangan sabab ieu kawajiban ditembalan kuno dendam ngaguak di imahna eta cek nu dendam di imahna eta oge aing nyaho koe ieu pangajian tapi aing moal datang mun si anu mamatahan sebeleun dia amit-amit gebleng ka jamaah ih saking ku dendam mending ngarang mah nage bisaeun nyeun lagu bangun teh ancang-ancang nan jangan bayar gitu. Subhanallah. Hayang Bapak boga harga hayang daek berjamaah teh ingat udah adana di urang mah asa teu make setrum tenyedot adan di urang mah beda jeung di Mekah sok tanya Kakang Haji Kabu Haji aman kadar itu da nguping adan di Mekah marasan make semprani Allahu Akbar Allah nikmatna eta ngaleuwung adan Masjidil Haram rasan make semprani eta nu adan di hotel, di maktab, di swalayan, di pasar, nu dararagang, ditutupan warungna, nu balanja diusiran di Mekah mah kitu ngadenge adan teh haji roh haram sallu tutup di urang ayat teu ngadenge adan lohor nutup warung ayat ese ya Allah aing di Mekah kelewung adan berat berangkat ke masjid sieun tinggalin berjamaah urang mah kalakah aing ngadenge adan teh dah karek adan dar we komata parake karak tiluan paling teh tenang urang mah deukeut ka masjid tiba ngajol tapi teu ngajol saya kan dan mereka dege amin di masjid Kang eta geus amin tah karek amin ka hiji tapi rajin ngitung amin mah tempo bubar di masjid Kang batur geus bubar teu berjamaah dah tenang teu magrib ayeuna isukan pangih deui sok tahu eta jelema nikmat adan kiroat muadzin simkuring nama uih umroh kamari-kamari doa mudah-mudahan diajabah keneh ku Allah hararayang kadar itu hayang ya Allah nu can nasib bari teu sing nararasib gampilkeun rezeki perjalanan anak sing dimudahkeun ku Allah amin nu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar lain buktina teh saeutik jelema beunghar teu nasib leres teu nu boga Mekah Madinah teh Allah lain travel buktina travel nama teu milu aya nu boga Mekah Madinah teh Allah lain Raja Saudi buktina saha wae bisa kadinya bener buktina teh saeutik liuk eueuh ragap teh aya dahar isuk teh sore eta jelema aya nasib bisa ibadah haji alhamdulillah mantak heulakeun daftar ka Gusti Allah tiap ba'da salat hayang ngarasakeun nikmatna di ditu ibadah ya Allah ibu aya nama umroh ge meuli padadet umroh percis hajian kamar ieu ka jutaan jamaah tamplok simkuring jamaah sepuh sadayana 45 orang jamaah umroh ini aki-aki kuring nu ngabimbing begitu datang ke Masjidil Haram di halaman haram diliungkeun sadayana siap-siap bapak-bapak di sisi ibu-ibu di tengah jadi kahapit kula laki sabab urang sakedap di bade toap geus make ihram eta nu kakarak menan kadinya aki-aki ngan rebeh we kuringnya aki-aki ceurik wae tadi kuna bah kunaon ceurik wae lobat usaha yang haji sarua kuring ge lobat kuring rek bimbing tong ngaganggu yang haji naon Masjid Haram mana aya hareupeun disangka hotel udah kakarak teu can nyaho meh can nyaho hareupeun guak ih hanya kali bejaan Ka'bahna di mana Ka'bah di jero siap talbiyah ikuti labbaik Allahumma labbaik kabeh ngabring labbaik Allah tanu gigireun aki-aki mungkin kenceng da inget dosa meureunna wah kacau yang ngabimbing ya aduh tuh bah talbiyah heuh tuturkeun lembah mulai kejar masjid dia labbaik Allahumma talbiyah
Lebay sian lebay matur lebay kalohan lebay yang haji tekuat ganti Allah we Allah dah sunat ya Allah tah gitu geus teu ganggu daripada lebay ya tadi capek tapi nikmat sing nasib ya Allah ya Rabbal kalau bung ada nikmat imam nangeuna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin tenang eta imam yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun nikmat tuturkeun imam maca surat yasin teu rareuwaseun makmum teh betah we nu aya Allahu akbar Allahu akbar Bilal ngiluan Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd ada dak poho karena ongkos 40 juta gitu nikmatna salat Allahu akbar Allahu akbar nikmat ibadah Hasim goreng ngalaman taraweh di Madinah di Mekah nikmat ibu surat yasin sasurat yasin 2 rakaatun taraweh coba diurang taraweh yang ke Ramadan kena maca yasin imam mau tuh calangap makmum yasin wah yasin euy lila jema lila diuk jelema ayeuna di bawah ibadah tenang teh teu beuki hayang eta we imam edan gegerebegang laku eta imam oh kuna imam maca Fatihah teu jelas tajwid teu jelas makhraj yang penting Fatihah cepat nyampe ke markas amin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin eta nu kapake eta komo ibu-ibu mah pilihan di masjid mana nu itu emang nu ieu kendor nu gitu mah gancang kamari ge ecet taraweh di ditu jam 8 geus beres balik ka imah si boy kaburu keneh gembol jeung tipina ku sia ka masjid tong kapalang edan sabar amin dibere imam tumanina teu betah Allahu akbar sok imam tarawih haki-haki rieu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin tega paket aki-aki karak sarokaat ngimaman aki-aki geus digotong ku budak ngora kelapkeun na bedug tega aki-aki geblek aing diperkosa iya amit-amit ayeuna mah ijaman ih bener geus edan zaman ayeuna loba pemerkosaan aki-aki ge diperkosa ya Allah ya Rabbana cik atuh asirajaban teh hikmahna daripada urang heugara bagurubuk kirang bara nepi ka khusyuk salat atuh aya tumaninah tenang tah hasirajaban teh Allah eueuh katumaninahan urang mah komo ibu-ibu teh salat isya teh ih nyong TV we hayu cek anakna mang geus adan isya kagok atuh ramena teh ari iklan salat isya teh ari iklan cak aya nu kitu nya
Salat isya ke hari iklan. Nah, cuma ya hancak keur ramena kieu. Itu serepak karunya. Iklan ngajol ke kamar langsung. Maka mau kena sholat dah keur iklan. Anakna ngomandoan di tengah imah. Ma iklan naga lila keneh. Oh tenang sholatna dalila iklan. Geus menang 3 rakaat, anakna ngagoak di tengah imah. Ma mulai Allahu akbar sami Allah. Allah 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 At-Tahiyya. Assalamualaikum. Cek malaikat ya cekekeun aing teh. Amit-amit atau ibadah model gitu. Mata kayak nama loba nu asup kana batin ibu-ibu teh eta tonton ke lobana TV jadi katipu urang teh. Waktu nanti maghrib ka isya kudu nama dipake zikir dipake tadarus leungit aya nama eta waktu. Baheula mah keur can loba TV bari imah panggung saung dicangan ku lentera asa nikmat ku kupingan baheula bari imah sederhana ge ti maghrib nepi ka isya imah belah ditu Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Imah belah ditu idza waqa'atil waqi'ah. Imah belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah. Kalimat-kalimat thayyibah zikrullah berkumandang bari imah sederhana berkah. Ayeuna imah geus aralus. Naon unggal peuting nu kadenge di imah umat Islam. Ti maghrib nepi ka isuk salat juri gungkul. Geus eueuh kaberkahan. Imah belah ditu blang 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 tuplak tung tung. Sayur imah belah ditu cing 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 eta. Pas nu ngalalarti deui. Ya Allah, imah belah ditu lain deui. Eta nu kadengan di imah. Untuk nini nage miluan ngebor. Tak geus eueuh kaberkahan, malaikat rahmat kalalabur sieunan ku gendang. Cing gerobak balik kerajaban di imah jadi berkah deui. Amin. Aya nu tadarus, aya nu zikir, aya nu istighfar insyaallah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Nikmatna di Mekah sing kaalaman kudu encan. Hayang kan itu nasib aya. Hayang bener. Allah sing nasibnya Allah nu gaduhna. Leres teh sing rajin nyuhunkeun ka Gusti hayang bisa ngarasakeun nikmatna ibadah netep Ka'bah di ditu, hayang tiasa ngarasakeun nikmatna maca shalawat ti payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia paling sempurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana deh Asep ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi? Ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi belum dilahirkan namanya sudah terkenal. Iya hebatna Rasulullah. Can lahir tapi nami tos diperkenalkan ku Allah. Beda jeung urang aya urang mah terkenal santos lahir. Leres teh? Ceu anak kecil lalaki awewe sangarana si Nopi. Geuning Nopi kan November lahirna. Itu mah cikal si Desi da Desember lahirna, nu hiji si Febrianti da Februari lahirna. Nu hiji mah meunang si Oktaviani da Oktober lahirna, nu hiji itu si Febrianti da Februari. Nu hiji menantun Pancikal ta Maerot di bulan Maret. Oh berarti Maerot bulan Maret. Aneh. Naon aneh nak kalau loba umat Islam resep nempelkeun ngaran Dewa Romawi. Anu dak degdog nana kan itu. Oh ngadamel oh. Ruas. Bo. Loba umat Islam bangga nempelkeun ngaran-ngaran Dewa Romawi. Ai Januari sampai Desember kan itu diambil dari nama Dewa Romawi kuno. Dewa Romawi Januari itu nama Dewa Janus. Februari itu adalah bulan suci Kristen Romawi kuno, bulan suci Februari. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi, Mei Magista. Juni dewa perkawinan Juno. Juli Agustus Kaisar Romawi kuno, Julius dan August. Septa, Okta, November, Desember, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kuno ditempelkan di anak urang anu Islam ngakuna. Nggak bangga dengan nama-nama yang Islami? Nggak bangga punya anak laki-laki ditempelin nama Rasulullah awalnya dengan nama Muhammad, Ahmad, itu nama-nama mulia Rasulullah.
Ya Allah ya Rabbana. Sampai-sampai tahun barunya diramaikan oleh orang Islam, betul? Tapi giliran pergantian tahun Hijriah mana anak kurang teu arapaleun. Karena bulan na gitu arapaleun indungna ge. Sok kayak bulan Islam nu ka hiji bapak hayo naon? Beres Muharram, beres Safar, Rabiul Awal. Kunaon nepi ka dia jadi mulud. Nah kalender Hijriah teh Rabiul Awal. Beres Rabiul Awal, beres Rabiul Tsani, beres Jumadil Awal, beres Jumadil Tsani, beres Rajab, Sya'ban, Rawah. Sok bawa rawah ke Mekah, mau tengah hulang Arab di situ. Nah, huwa rawah. Kadang-kadang nepi ka urang jadi rawah. Padahal Nabi teu ngajarkeun kitu dina doa. Nabi ngajarkeun naon? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Teu aya doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawah. Warobah wae. Beres Sya'ban, beres Ramadan, beres Syawal, Zulqa'dah, itu masih kecalang apit, paha kejepit, Zulqa'dah ke-11, bulan ke-12, Zulhijjah. Coba kenalin sama anak kita supaya bangga jadi orang Islam. Kita pun punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Gitu atuh. Ya mata diwaukeun, makan tahun baru batur lu rame-rame, sampai karela begadang jam 12.30 peuting. Mau petasan, jaba kamari malam Jumaah deh. Kuduna dipakai eling, pakai zikir, jam 12 begadang nungguan pergantian tahun, milu ngitung, membawa tarompet 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Malam Jumat kuak-kuak Ancol, Ancol, wah, kakinya di atas, sinjarin kalau malam Jumaah, hura-hura, beres tahun baruan, Allah ngirimkeun cai ke Jakarta, Ahok Molohok. Ini kiriman dari Bogor. Sebel deh lemang ngomong gitu, nyalahkan ke Bogor bisa ya. Padahal mah kelakuan manehna keneh eta. Padahal loba nu ngadon maksiat hura-hura di puncak malam tahun baru orang Jakarta. Cuk mararabok baralik deh ke Jakarta, cek malaikat ieu tinggalin pagawean maneh bawa ke Jakarta. Jadi banjir. Geus datang ya bencana, kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena salah kaprah jelema lamun dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur, datang mah bencana sarerea kabage. Cikampek Karawang kabanjiran, Citarum meluap, na ayam banjir musyawarah teu aya. Sugan cek banjir belok, imah ustad teh maliwat liwat karunya. Eueuh, imah ustad ge kakeueum. Nepi ka ustad naik kana sunan, imah make kolor, da sarungna ka bawa banjir. Jabat 3 bulaneun ka BHS. Tan lunas-lunas. Karunya tahu Ustad. Allah jaba nu maot deui. Ustad tatangga kuring mah ngarap-ngarap aya nu maot. Da lumayan proyek. Mimpin tahlil. Manuk nanti ngaranna teh nu sok disada wik-wik. Babaturan kuring lamun aya wik-wik disada teh seuri mah nama bunga. Nah, proyek. Cek pamajikan naon si Kang? Ih, amit-amit eta manuk ngabejan anu maot. Berarti anu maot berarti aya tahlilan. Akang anu mimpin. Tenang Nyai. Beres saya ngomong tatanggana datang ngabejaan nu mau teh mitohakna. Ustad gagelepek. Boro-boro menang proyek. Aing nu kudu ngabiayaan. Amit-amit toma ta jelema gitu teh. Mengharapkan sesuatu yang belum tentu anu aya nu leutik teu disyukuran. Lamun hayang didatangkeun nu gede, nu leutik nu hareupeun urang eta kudu disyukuran, tarimakeun eta. Dengan cara mensyukuri yang ada, yang kecil insyaallah yang besar akan didatangkan. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Rasul mah luar biasa can digelar ka dunia nami tos terkenal. Naon deui Asep, kamuliaan kaistimewaan Rasul
dari 124.000 nabi, 313 rasul, yang diisrokan dan dimi'rajkan hanya satu, yaitu Nabi Muhammad. Dengan waktu yang sangat singkat, Rasul mampu berangkat menembus alam terus sampai bertemu dengan Allah. Kok bisa? Pertanyaan anak, ya bisa lah, sebab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi, tapi kahoyong Gusti. Bukan kemauan Nabi, tapi kemauan Allah. Kalau sudah bilang kemauan Allah, ngomong kemauan Allah, bagi Allah tuh mampu. Lebih dari Isra Mi'raj, Allah mampu mengadakan. Betul? Eta nanjerkeun langit tanpa tiang di luhur, Allah mampu. Leres? Leres tak? Makanya kalimatnya cakep dalam surat Al-Isra. Maka kalimat bi'abdihi, bukan biruhihi, tapi bi'abdihi. Itu adalah nuduhkeun karena hikmah syariat. Non hikmah syariat pan eta tina surat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu kata ulama tafsir, itu termaktub dari ayat itu adalah menghasilkan 3 hikmah. Yang pertama ada hikmah syariat. Hikmah syariat apa? Yaitu bi 'abdihi. Rasul itu seorang hamba, seorang manusia. Seorang hamba, seorang manusia seperti kita. Nu kadua hikmah thariqah. Hikmah thariqah naon? Hikmah thariqah adalah asra. Allah yang memberangkatkan Rasulullah SAW. Berarti Nabi teh lain berangkat sorangan. Aya nu ngaberangkat. Aya deui nu katilu hikmah hakikat. Hikmah hakikat naon? Linuriyahu. Allah ningalikeun sebagian kekuasaan anak. Ningalikeun sebagian ayat-ayatna, dada melanana ditingalikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makana terlepas titilu aya syariat, aya thariqah, aya hakikat teu langsung hakikat. Syariatnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah, ruh dan jasadnya komplit, ruh wa jasadi. Tapi kok mampu berangkat ke sana dibandingkan jeung astronot Amerika sampai mengeluarkan biaya miliaran dolar pakai pesawat super canggih. Rasul can boga biaya, teu boga duit, teu boga pesawat canggih, tapi kok mampu. Makna thariqah di sana hikmahnya bukan Rasul sendiri yang berjalan, tapi Allah yang memberangkatkan. Jadi lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Ditingalikeun kakawasaan Allah, tak iya buktina. Hasil salat 5 waktu sampai pulang kembali Rasul dengan waktu yang sangat singkat di luar akal. Makanya urang mah umat Islam diberi modal ku Allah komplit. Aya daya fikir, aya daya zikir. Aya daya fikir naon akal, aya daya zikir naon iman. Kejadian Isra Mi'raj mah ku daya zikir lah ku iman. Iman karena kekawasaan Gusti, iman karena kudrah iradahna Gusti. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Lamun iman geus narima, logika pun akan menerima. Oh ya iyalah, Nabi Muhammad mampu berangkat meskipun belum punya peralatan, nggak punya modal biaya, sebab bukan berangkat ini bukan kemauan sendiri, tapi kemauan Allah, diberangkatkan oleh Allah Subhanahu. Lamun ibu boga rambutan di dia ingat kasih Asep Mubarok, rek mere si Asep Mubarok ka Cikampek, eta rambutan teh disiapkeun di hareupeun imah ibu. Memeh diwadahan kana plastik eta rambutan, dina panto imah ibu aya sireum baris. Pan sireum masuk baris akur geuning. Eta nu hiji mengkol kana rambutan kabungkus. Ibu naik mobil ti dia jam 6 isuk, perjalanan 4 jam ka Cikampek. Nepi ka Cikampek teh jam 10, eta sireum milu dina rambutan. Geus nepi ka Cikampek cek kuring ece jauh-jauh ti Bogor mamawa rambutan ti dia ge loba rambutan mah. Geus bawa di balik ka imah itulah bagikeun ka tetangga. Ece balik deui jam 10 ti Cikampek datang ke di jam 12. 8 jam bulak-balik Bogor Cikampek, Cikampek Bogor. Ibu geus tepi ka imah eta bungkusan rambutan dibukaan deui. Si sireum anu milu ka Cikampek tina rambutan luncat deui kana panto imah ibu, panggih jeung babaturanna anu keur bararis keneh. Cek sireum anu dina panto nu keur bararis, ari maneh ka mana wae. Si sireum anu milu ka Cikampek ngajawab, kuring geus ti Karawang. Cuk babaturanna gelo. Tadi isuk jeung aing.
Mana mungkin bisa lempang ke Karawang bulak-balik 8 jam. Mana mau ulah ke Karawang, ulah ke Cikampek. Kalau warti imah panitia ge ti imah nu boga imah ieu geus paeh ka Tincak. Tapi mungkin teh sireum bisa bulak-balik 8 jam. Mungkin sabab lain kahayang sorangan, lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat naik rambutan. Ya nu diomong teh sireum. Naik rambutan ulah dibalik. Sireum naik mobil ari euceul naik rambutan atusan norek nepi ka imah kuring. Mungkin ruh jeung jasadna berangkat, ruh jeung jasadna berangkat, ngimpi teh ta sireum teu nyata bisa berangkat. Sabab lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Iman geus narima, logika pun nyambung. Oh, Rasul bukan mimpi, tapi ruh dan jasadnya berangkat. Kok bisa? Karena bukan kemauan Rasul, kemauan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ngomong kemauan Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apa yang Allah kehendaki kecil mudah bagi Allah. Betul? Entah waka Isra Mi'raj rek napakuran urang pernah hirup di jero beteng indung pernah Pak? Sabaraha bulan? Bari sempit beteng indung pabelit jeung peujit eta orok bisa ngapan di jero beteng indung bener? Rek lewat mana napas hayo ku akal mah teu nyambung. Emang na beteng indung loba jendelaan jang napas orok? Ya gerbang hiji-hiji ke para beteng bapana. Cicing. Bapak-bapak ahli kokorobet kabeh ieu. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Subhanallah. Eta hasilna terakhirna Subhanallah. Setiap melihat kekuasaan Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat ayat-ayat Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat pekerjaan Allah, bacalah tasbih. Karena Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah, ayat Allah, kekuasaan Allah. Makanya Allah awali dengan kalimat Subhanalladzi asra. Subhanallah alladzi asra bi'abdihi. Hiji pelajaran yang urang hikmahna sing loba zikir ka Gusti. Melihat pelangi berwarna-warni di langit, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Kumaha Ibu? Subhanallah, maha suci Allah yang telah menciptakan pelangi begitu indah. Hasil rajaban ya malah buset ini halus berarti eta jelema can rajaban lo gitu kudu balik deh si rajaban sorangan di dia. Setiap melihat kekuasaan Allah, pekerjaan Allah, ciptaan Allah, maka awali bibir kita dengan tas Subhanallah. Sok sing rame di imah nama loba nu tasbih amin. Budak rek sare ayeun ku indungna Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Indungna menang ganjaran budakna damai hatena. Da ibu-ibu baheula mah kitu aing ngaos orok teh. Orok di mandian dibedakan kayu putihan disedo disipat eta budak diantep ku indungna dipangku diteuteub ku indungna bari ngobrol teh jeung orok. Allah ya Rasulullah. Ibu sok kitu ngobrol jeung orok ayeuna. Ya budak geus di mandian di kayu putihan dibedakan disedo sipat nepi ke babak belur banget budak. Pangku ku indungna dipolototan lain tasbih indungna lain dikir ka Allah lain. Anak tak iya make nanya anak saha kudu anak manehna atuh orok jadi lieureun cek orok atuh aing anak saha teu di aku ku indung cek orok bu aing mah tina kokol bijilna sok aya indung nu kitu heueuh mantak dibahas ge ka anak sorangan nanya anak saha ih amit-amit salajeng teu ngaku kitu teh. Budak ditutup dulu dipandang-pandang anak tak iya ku katep-katep teuing bapak nage sarwana sok anu kitu balik di pagawean inget ke anak datang ke imah anak nangis lelempangan bari capetang bisa ngomong muka pantau mapag ayah puyang bapak ngagoak anak tak iya nya budakna bisa ngomong nggak jawab anak iya puas
anak taa jeung sok cacadelan ai ka budak teh yo ai ngobrol jeung budak ulah cadel diajar bentes ame bentes budak ngomongna mati lajak tilatu tikatep tikebo bawa kabeh cing atuh diajar bentes ngomong teh tangkep budak indung nazik waukeun ka Gusti eta budak diwaukeun ka Kangjeng Nabi indungna maca sholawat ayun budak mau bobo siang mau diayun mah diayun ayun sallallahu rabbuna coba kitu ayeuna mah ka budak teh budak dibanding saya lalu bapak gawean rek masak pan bapak gedeng deui balik sok lapar itu bang sare sorangan ya teh kalau ka dieu kesek heula budak hayang gomana diayun heuh geus saya ngareng buru perem dari minggu keturun aya ke kotanya budak lain perem luncat tina ayunan kapangaruhan ku lagu teh budak jadi mikir hayang geura poe minggu derek ulin ka kota jeung ayah atukeun bae Asep da lagu budak ieu heuh lagu budak tapi eusina nitah ulin teu naon pakai lagu silakan tapi tolong kreatif emaknya ganti judul yang ngedidik ibadah lagunya jangan hari Minggu hari Jumat nah tidur ya mama pulang Rajaban dapat lagu baru dengerin dulu pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan bagus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Un ieu mah lagu teh nitah ulin we pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran tulis odah ya bengong atuh balik ke Rajaban teh menang-menang lagu atuh setel datang bapak nah belum sok bapak ge lagu matematika dengekeun ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji mungkin bisa ngadua itu kan lumayan matematika 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua engke bakal menang berkah tuh lumayan cek budak Rajaban terus 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat moal hese barang hakan tuh akur 8 jeung 8 jumlahkeun 16 bebarang hakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha tuh alus sedekah 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus mere kami toha ka pamajikan bisa opat dah lumayan setuju Bapak cicing aing nanya ka bapak-bapak setuju pamajikan opat ibu-ibu setuju masalah buat lo cek ibu-ibu ya iyalah bu bu pengen nggak punya suami tetap setia sama ibu resep di Siti Khadijah pakai di imah Siti Khadijah istrinya Rasulullah apa diantaranya yang pertama pandai nyenengin hati suami dengan bahasa keculangu kecerewean aku polotot kalau kamu cerak cidu karena begitu salah sok aya awewe gitu nyengsol oh ya amit awewe kasabaran lamun ngadenge harga nararek teh bibir pamajikan mari lunaek tung keripit ahai urat bawang bibirnya duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit na carang kasalaki wung wang di dapur meuni trong treng trang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak kita kebirit ngabibita sayang berit aja nu kitu awewe aya oh kasalaki bagur teh peda hasil salakina
Pada balik gawe salakina ngajingjing ieu mah weuh nalawang panteng geus nyengir eta pagawean si Acih gitu eta lain Acih di dia Acih Amerika karena itu wah aya gitu di Amerika Acihnya susul ku sia ka dieu ya Allah ya Rabbana salaki datang teu mending dadak manja da salaki loba duit ngomongnya meni cadel-cadel di teh ono ida cek salakina nan saya teh ngomong jadi gitu nan saya teh ono ida nya abdi teh meni sono ka Cina beda salaki loba duit salaki leuleus balik gawe teu hasil nyengsol beul ka salakina can nepi-nepi acan geus ngagoak curiga aing mah curiga kunaon setengan amak-amakan wae ente can diuk-diuk acan meni leuleus gawe teu hasil deui nya geus kumaha atuh da ceuk kiai ge wajib mah usahana hasil jeung heuteuna urang pasrahkeun ka Allah nyai sabar atuh hirup teh sabar tah akang bisi lapar akang ayeuna tuh di dapur teh aya goreng sabar amit-amit awewe kitu tong kitu sia nyai bisi kawalat cocolkeun kana kawalat mungkin kasurupan awewe teh atuh salakina jadi ambek keur mah capek teu boga duit pamajikan kos kalengna kombeng naik darah salakina bari nangtung hayang nanaon ayeuna ngadat salakina nya tuh dagang akang mah tiap liar teh hasil wae teh cara batur mah rumah tangga teh aya kamajuan tuh imahna tuh motorna tuh mobilna tuh masna kongkorongna abdi mah boro-boro rumah tangga jeung akang puluhan tahun bahkan tadi keur ngaji ibu-ibu di majelis taklim gigireun abdi tah ibu-ibu neuk ka bongkok-bongkok kunaon kongkorongna 6 kilo lain bejaan ku sia tuh jeung etalasena we gantungkeun beuheung abdi mah boro-boro anting ge hiji deui sabelah deui dan sabelah dijual terus ya salakina mungkin kesel geus hayang nanaon tong loba omong kurang pisah we Kang enak mah halus pisah balik ka kolot mana balik ka ditu tuh kan gara-gara teu pecah di tengah jalan bener balik ari budak bawa budak aing tengah juru baheula laki mah henteu awewe nu ngajuru ari harta naon hau hiji-hijina kemol bawa hari imah bawa imah ge bawa hari akang di mana milu oh. Ada yang ngabring gabe mangungsi ngaranna mantak singsab bo look at me you and me lookan gitu pada dulu badai diturutan akhlak Siti Khadijah cinta ke Rasulullah teh turutan Siti Khadijah pandai nyenengin suami dengan bahas rendah. Siti Khadijah tuh bahasanya gak berani melebihi suara Rasulullah. Cantik, cakap, sini sebentar. Khadijah nyamperin sambil tunduk, labbaika ya Rasulullah, ada apa wahai utusan Allah? Rendah suaranya, beda jeung Khadijah Karawang. Misalnya kita balik di sawah di mana-mana, nyai panggiankan kopinya, tolol tidak pujian kesorangan. Paneta dispenser harapan maneh, tak eta kopina, tak gelasnya, tak senok tinggal nyeduh. Mene manja, hal dirajanan, yang teker masak, kamu masak si mau nyatu, dasar kedua. Cek salakina can dijieunkeun ge geus eungap manten. Aya awewe kitu di dieu, eta geus aja deui wae. Kumplit video mimitina sugan. Bahasa ta dua. Siti Khadijah halakna mulia naon Asep pinter nyenangkeun caroge nyenangkeun Rasulullah ku tingkah laku. Lamun ngobrol jeung caroge Siti Khadijah mah sok tungkul gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu tuh Pak, istri orang gitu tuh naikan dah isukan mana yang ngandai tuh maksudnya yang ngandai duit menang sakarung gantung ke di pamajikan kan berateun jadi tungkul kia berat. Amin. Rasul, dah satu riwayat, satu sejarah, Rasulullah mau berangkat berjuang keluar dari rumah, itu dari dalam rumah diantar sama Siti Khadijah, dikawal sampai pintu depan, dipegang tangan Rasul, ngasih semangat Siti Khadijah. Ya Rasulullah mau berangkat sekarang, ya doakan supaya perjuanganku sukses, perjuanganku berhasil. Insya Allah ya Rasulullah, aku merindukanmu ya Rasulullah. Meres semangat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Ibu sok nganter salaki.
salaki nama geus ngahaneutan motor dihareup rek indit gawe pamajikanna di dapur we ngusrek ngeseuh salaki geus ngaguake nyai akang berangkat ya berang teuing lain nyampeurkeun ngaguak di dapur bari nyeseuh enjar cenah eta awe leg-legen juring teh kitu sampeurkeun nunung dengekeun geura tati hei eis epon itu ipah dengekeun engkom dengekeun mumun nining mimin titin dengekeun yo salaki rek digawe teh tuyun leungeuna anteur ka panto hareup nepi ka panto hareup cium leungeun salaki bolak-balik kang berangkat ya iya lah emang kunaon dicas ku urang teh aku rindu terus tenang doain supaya aku berhasil bawa uang yang berkah buat bekal ibadah ya kang pipi kiri dicium ku ibu salah pipi kanan tengah-tengah sedot baik halal salaki semangat neangan duit kudu hasil untuk bidadariku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. 5 lengkah salaki ti panto ibu ngaguak kang manja supaya kadedengekeun wae urang teh ku salaki di pagawean teh salaki da ngaliuk naon sih awasnya kang titi DJ nah titi DJ hati-hati di jalan salakina pinter ngajawab cek salakina insyaallah nyai Dedi Dores pamajikanna ngahuleng naon kang Dedi Dores dengan diiringi doa restu ye rasok kadedengekeun we ku salaki keur gawe oge kitu bo tilu saur si Teh Khadijah senangkeun hate salaki ku dandanan saya mau tanya kecantikan ibu buat siapa kompak jawab buat siapa bohong yang supir angkot yang ojek ka mall ka pasar ka ondangan bebak belur pabrik cat pararina kana beungeut kabeh hejo geuneuk koneng biru araraya di dieu tiap pojok disemprot ojek libat ojek dak ka pasar buat beleng salakina mah teu kabagean salakina kabagean bu kelek deui bu si Teh Khadijah udah cantik alami tapi dandan lagi ketika menghadap Rasulullah SAW. Satu riwayat lagi dijelaskan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, aku penasaran melihat Rasulullah dari pagi sampai sore duduk di samping Siti Khadijah, gak pernah menjauh. Ada apa sebenarnya? Satu ketika Umar bin Khattab nanya, Rasul jawab, aku senang, aku betah ada di samping istriku. Kenapa? Karena melihat wajahnya aku gak bosan bagaikan bidadari surga, menghirup parfum yang ada di badannya. Aku senang, karena itu parfum yang aku senangi, yang aku cintai. Coba tabu turutan. Jangan salaki jangan ke ondangan di babak belur 2 jam dan oge salaki na mereka ondangan nungguan di tengah imah geus ngagoler ngakorsi batik lagi geus ngampleh deui nungguan udang-dang can pipi dempulanana 2 mili 2 senti geus bola-bola segala rupa kerak beres nyengsol halis omekeun heula 3 jam ngomekeun halis. Kemudian make busana mah can jeroanana dirapikeun, geus beres jeroan, karak luaranana make variasi dibeli itu Pak Tiung teh ngekek. Heeh. Salakinan beka ngagubrag we nungguan udangdan. Ya Allah ya Rabbana. Bu, yang saha eta teh? Karak ngaku yang ojek. Tadi mah yang calaki bohong. Munya majang salaki terutan di Siti Khadijah. Rasul pulang dari mana-mana hilang pusing capek Rasul hilang. Kenapa? Yang buka pintu tuh cantik. Khadijah udah dandan, tahu Rasulullah mau pulang, dandan Khadijah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Dibuka pintu, hilang rasa pusing capek Rasulullah. Bergetar bibir Rasul, baiti jannati, rumahku adalah surgaku, buktinya bidadari menjemputku. Sok ibu nurutan. Salaki balik jam 5 sore digawe, ibu salat asar dandan. Anaknya nonton mah ondangan
sanu hajat mah dan gak jemput bapak mana mak bandara bapak sati sawah naik pesawat gimana mau jemput anak panto tong obat tatanya lipen nyengsol aja beres dandan calik na kursi buka hardeng jendela suami pulang assalamualaikum ibu ngajawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh brai panto dibuka eksen na panto mapag salaki nu datang burinya salaki na ruas kumajek salaki na baiti jannati rumahku adalah surga ini telak-telak lipen pamajikan nama dok salaki na ngakuak di luar indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigimu wah ini penmedok pacingir cangkang jengkol nyelap asa kitu maleuheung daek dangdan alhamdulillah tilu tah hiji senangkeun salaki ku bahas dua senangkeun salaki ku tingkah tilu senangkeun salaki ku dandanan bade dipraktekeun bade teu kudu loba-loba eta we heula sok diimah geus kece geus make pempes teu henteu deui teu tanggung jawab aing sa ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum lamun rek ditarik kesimpulan hikmah pertama tina perjalanan Isra Mi'raj peringatan anak nu kahiji tajidul iman aya nambah kekuatan bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruh dan jasadnya berangkat karena kita yakin kita beriman itu semuanya adalah kehendak iradah Allah Subhanahu. Yang kedua dari hikmah peringatan Isra Mi'raj adalah tathhirul qalbi pembersihan hati lamun urang hayang ngalaksanakeun hiji amalan ditampi ku Allah hayang maca doa diijabah ku Allah maka syaratna ditampi ku Allah hate kudu Rasul ge bade Isra Mi'raj dicanakeula ku malaikat Jibril ka sumur Jam-Jam dibersihan dadana dibersihan manahna lain berarti kotor hatinya Rasulullah itu mah yang bersih lebih dibersihkan lagi cuma ada isyarat buat kita umatnya yuk hati kita yang harus dibersihin karena yang jelas banyak kotoran tuh di hati kita aya angkuh bener sombong kadang bijil sombong tina ilmu aya asa pangartina di papatanku sahanapeun sok tara daek narima kadang ku harta jadi asa pangbeungharna mung ngarendeng diuk jeung tatangga nu miskin ngajauhan sieun katempelan sangsara ulah kitu moal jadi jelema mampu lamun teu aya doana fakir miskin ku jabatan aya nu sombong asa pangluhurna jabatan teu weuh jeung rakyat nu dihandap sadar di luhur teh sementara hiji waktu mah turun deui ka handap makana ke di luhur sing inget ka nu dihan sabab bisa ka luhur teh dianterkeun ku nu han mantah ke di luhur teh sing eling ka nu dihan dan nu dihandap mah eung ya iya ulah ngeunah-ngeunah na wungkul geus di luhur nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh nu lapar mah tetep Jawa Barat, Jawa Timur, nu malarat tetap malarat di laluhur mungkin makmur listrik neon tahi kuda di kadutan ngartos ibu sami listrik neon tahi kuda di kadutan rakyat letik kelaparan tenaon-naon yang penting perut bapak perut ibu di atas ngagendutan hati-hati loba nu khianat ka masyarakat makanya naon sababna cenah Indonesia loba bencana wae si horeng baheula ge ku Sunan Gunung Jati geus dibejakeun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah ceramah di hareupeun santrina dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku bencana lamun nu ngondang bencana geus aya di Indonesia muridna nanya ya Syekh saha nu ngondang bencana di Indonesia hiji lamun Indonesia geus dicararakal ku pamimpin sarakah kana lemes sarakah mikirkeun dirina sorangan teu mikirkeun rakyatna kan loba ayeuna dicomotan ku KPK gini nya miliaran triliunan duit rakyat jang ngabangun bangsa ngadon ngahutang we terus nganyukan ka mana-mana urang nu mayaran riweuh leres teu dua saha Syekh nu ngondang ada bencana di Indonesia di mana lawan jelema loba semangat nyieun masjid tapi mung ngareusian heueuh teu ceracan boga nepi karela nagihan duit ka jalan ngagotongan gentong lemparkan saja tina apansa mangga dilempar hatur nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan nu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsem sok aya nu menta jariah di jalan sok aya
salah teu salah. Nu salah mah umat Islam nu mararampuh napel eta nu salah. Beres we masjid dijieun geus sianana bener zaman ayeuna eta teh. Saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia? Nu katilu di mana loba awewe geus laleungit ka era. Ayeuna geus zamana. Ini hayang make legging. Warna pink deui. Tukang teh gambar Hello Kitty. Bugina aya gambar Frozen. Diharupna aya Upin Ipin bari aya merekan betul. Nyaho kuring ge betul peot. Geus eueuh ka awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina ribut jeung salaki paresea parebut calana anda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina. Ibu laki nareka sawah neangan kolor leungit. Da tadi papa ke kuincuna si Nopi, si Repa, si Dewi, si Desi mara make. Oh si Acah dia make. Majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur, makena paluhur-luhur, da hayang katempo. Yang kata po kenal pot racing ernen nyaho kuring opatak ngebul hideung ih boro-boro merangsang najis sayang najong sebal nurutan si Agnes teh itu nama si Agnes mah da bintang iklan bersih bodas di mana aya nu geudeg-geudeg teh tato maneh nama naping pinting ngajeplak aya kalajengking aya kembang eros aya anak ece bujur nongtot sugan teh tato hapur digaro mending ngebul ih sebel bejakeun kasih Yuyun teu pantes gitu mending kieu rapi insya Allah angkuh piceun naon deui Asep runtaha teh nu kudu dipiceun dina hate urang salian teh angkuh panasan teuing kudun arek panasan mending ku iba batur bisa sodakoh piraku urang henteu batur bisa berjamaah piraku urang henteu batur bisa tolab ilmu ka majelis piraku urang henteu panasan karena ibadah mah pantes naon deui Asep runtah hate dendam piceun dendam ganti ku silaturahmi insyaallah sampai meh rajaban urang rocet jeung dulur jeung tatangga jeung baraya beres rajaban jadi nyambung akur jadi duduluran amin. Sabab lamun Islam geus ngahiji sok sanajan loba perbedaan tapi mampu mengedepankan ukhuwah Islamiyah insyaallah saya yakin Islam akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Kudu kitu komo jeung dulur jeung tatangga jeung baraya nu deukeut mantak jadikeun prinsip ku urang dieu dulur 1000 seutik teuing musuh hiji loba teuing. Nikmat hirup kitu mah. Memeh jeung daun jeung nu deukeut heula. Mun deukeut menang ka bunga milu bunga. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Batur sedih, milu sedih, kamu sibahan teh. Kudu nama kitu. Supaya orang dina hiji waktu aya kasedih loba merhatikeun deui. Da melak cabe jadi cabe leres. Ieu mah teu kan kadang-kadang empot tatangga aya kamajuan nyengsol. Ngogosip deui mah ngiridit. Di mana bisa kontan? Duit di mana? Aneh batu nu ngiridit sia nu riweuh. Milu mantuan bayaran ge henteu. Mending milu bung ece bejana ece boga mobil nyai ngiridit maksakeun eta ge si akang dah sugan we kabayaran ieu ece ngiring bingah mudah-mudahan sing ageng rezekina ece aduh nyai nuhun didoakeun nyai lamun aya keperluan kendaraan ngadarak maka ece we ngomong tuh nikmat hirup kitu mah bener teu akur salah lemur urang eueuh musuh dan nikmat lempang ge jalan sempit jadi lega aya loba dulur mah tapi loba musuh sakuleun imah di lemur urang musuh kabeh sok sanajan jalan luas moal bisa ngalengkah-lengkah acan leres teu tapi loba dulur betu kaluar ti imah reka pasar tatangga belah ditu negor ece ka mana pasar hati-hati aja di jalan insyaallah duana nyai mangga assalamualaikum salam kalah 5 lengkah kaluar ti kamar ti kaluar ti halaman imah belah ditu ece ka pasar ti duana saja jalan loba nu nanya reka pasar tadi narik ojek teu jadi teu karasa nyoho-nyoho nepi we ka pasar. Nya saja jalan nanya wae jelema. Pan lumayan ongkos salamet. Loba dol. Mending kitu urang mah hirup leres teh. Era gerak ku awak sing era ku awak. Awak ieu
Pak Nabi ngagambarkan Islam satu dengan yang lainnya kal jasadil wahid, harus seperti tubuh badan, betul. Lamun kita jong indung suku sanu panglana riweuh. Bibir. Benar tuh. Padahal dicilaka dihanap, tapi ieu nu panglana riweuhna. Duk. Geus monyong ka ditu ka dieu. Cek leungeun aya satewir meni riweuh. Cek bibir itu tatangga dihanap cilaka getihan tulungan leungeun mencetan mantuan hebat ieu leungeun. Irung simpati bebantu teu bisa santeuna simpati milu ngariut nyengir. Panon milu ceurik, bener teu? Ceuli nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyeri, huntu nepi ka kakarakat. Nu teu disangka bujur. Dibawa ka dukun patah tulang diomekeun teu bener. Karasa nyerina eta meni prat-pret-prot gogoakan. Simpati leres, kompak sadayana kompak. Kompak sadayana kompak. Henteu. Anu hiji mah hiwal teu pipilueun si eta mah. Ih. Ngarengkol we di jero isebal si eta. Teuing si eta mah cuek. Leungeun mamancetan, irung nyengir, bibir nepi ka monyong-monyong, panon ceurik, bujur prat-pret-prot, si eta mah molor we di jero. Ih. Cirina jelema licik eta teh. Si eta mah licik. Licik kumaha? Giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Mun si eta aya kahayang teh, amil penghulu kudu diteang lamun aya kahayang si eta. Iya meh pangit. Licik si eta mah. Tak ibu lamun panggil jeung si eta cekek we Bu. Tong asa-asa. Aya di dieu nu kitu aya. Marekan panto imahna si rengkol. Tak Islam kudu kom akur jeung tatangga insya naon deui Asep runtah teh nu kudu dipikeun sarakah, terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya. Subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya. Aya na qasidah aya naon judulna keun urang judulan eta qasidah judulna bebeakan teu dilaksanakeun pisan. Tah ieu terjadina salat 5 waktu tina hasil Isra Mi'raj jadi hikmah nu katilu quwwatul ibadah. Nu jadi kekuatan ibadah teh salat 5 waktu. Salat 5 waktu. Sok sanajan rajin puasa fardu sunat teu katinggalieun, haji umroh na tiap tahun, lamun salat 5 waktuna ditinggal-tinggalkeun maaf. Maot teu kaburu tobat dipengkolkeun heula kana narakana Allah. Naudzubillah min. Maka nasaur Nabi as-salatu fil Islam bimanjilatir ra'si fil badan. Kedudukan salat dina Islam bagaikan kepala di badan, gak bisa dipisahkan. Ngaku Islam harus salat, salat pekerjaan wajib umat Islam. Ngaku manusia harus komplit, ada kepala, ada badan. Ngaku Islam teu salat berarti boga awak, sirahan, juri beneran. Ibu boga salah kita lah salat sarua jeung dikeukeupan, juri. Ibu bapak boga pamajikan tara salat tanpa udzur syara sarua jeung ngeukepan jadi salaki pamajikan kompak duana tara salat berarti duanana eta masa imah-imah tara salat nini akina incuna buana mamang nabi bilang cina menantina mitohan anu bapana eta ngaranna keluarga besar. Mereka dina panto imahna the big family of juri, keluarga besar. Juring air kasinggung di dia teu aya sabab kuring yakin piraku juring penampakan berang-berang wae. Sabab kuring yakin anu hadir jelema sadayana piraku juri ngaji. Ngan lamun anu kasinggung berarti hampura juri. Teu kudu ngambek da urang mah jelema lain. Teu kudu molototan da urang mah jalmi sanes. Nu molototan berarti pareureum kabeh. Nu molototan berarti juri. Mainna ngajauna bari molotot deh. Atuh pareureum kabeh. Ayo salat 5 waktu tanamkeun ka barudak ulah nepi kawan ninggalkeun nya. Kewajiban salat tilu bae lah. Hiji hikmana aya kekuatan nu kadua mersihan nu katilu aya kekuatan ibadah. Sabab fungsina Sya'ban ayeuna nya. Sya'ban teh jang mersihan teh supaya ke Ramadan ruh urang dibersihkeun, akhir Ramadan kita masuk Idul Fitri, kembali kepada fitrah.